Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Wilujeng bertepang sareng channel Bentar Perkusen. Geus kuring tereng-rengan bebe. Naon bebe? Bebe teh naon? Bebe teh singkatan lah. Budak bentar. Ayo suka teh beuteung budaya. Lain atuh. Dina acara CS. CS Cukup seri. BKD tong heula. Bener. Di subscribe, di like, di share, komen, loncengnya bunyikan grung. Wah, bunyi lonceng grung. Lain kitu. Bunyikan lonceng ceng. Ceng mah. Cring, cring. Cring. Nah. Oke coy, berangkat. Waalaikumsalam. Kali kali. Aduh, biasa coy lu. Di mana, Bro? Hah? Di mana? Lukir. Deh kulir. Biasa. Ya, ada tiga payah. Lain kapaya. Kipaya. Mau ini mah geus beunghar. Aduh, naon boga. Boga. Ayo sapi kumaha sapi? Hah? Ayeuna sapi. Cicing. Cicing. Banyak barang ditumpakan. Lain. Emang barongan di mana gitu? Di Tongo. Bolak balik gitu. Ya. Asuhan teh juga teh sakedeung renta surat pengantar. Atuh itu juga ongkosna menit deui we. Kapan lebar heran bolak-balik jeung urang. Awewe ieu kumaha mah. Lain ti isuk nepi ka wayah kieu sugan teh borongan ka Belanda. Asa kitu-kitu menang duit teh. Aya 500.000. Hah? 500 kurang. Mana mah sok nanya teh sok ngeclok. Ya aing geus kitu gawe geus sampai sabulan. Ayo ngomong. Suka acara aja. Sana ya. Tuh tadi ge si Neng Sri. Danita Tatak dinas teh kudu sagala bisa dek kitu tah. Ulah ngalengser wae, urang oge. Eta urang galung mokalan tadi nama urang teh. Saha? Memang bisa lagu naon? Hah? Lagu Wong Siliwangi. Ge kumaha dengekeun aing. Baheula kecapang. Abu kahiji eta nya. Abu kahiji eta. Hiji teh geunaheun. Anu kadua kumaha? Kiwari geus garete. Eta payu. Lagu calung cik apal naon lain lagu apa? Lagu urang teh kudu alus. Budaya mah lain lain penyanyi calung atuh. Pop Sunda mana mah. Kalangkang apa? Oh, kalangkang anu lagu ning meja. Apa kan ini geus? Apa apa sih emang? Biasa ge panggilnya urang ieu mokalan teh tahu bulat. Tapi halus aya kemajuan sih kuat. Terus bisa mokalan pop Sunda ieu mah. Tapi ini menarik beca main naon atuh. Lain eta kalangkang teh kan aya dua ieu teh kalangkang teh. Oh kalangkang. Kahiji album kahiji kumaha? Anu memang memang dua dua ieu kalau ada versi. Dua versi. Kumaha eta lagu? Anu anu hiji we. Oh gitu. Halus salah. Ayo eta mah. Eta bonyot sok kabeuli mobil. Lagu eta mah. Cik anu kadua. Anu kadua anu anu matak nu ieu mah. Anu kadua heeh. Jadi calana. Payu dia gak untung. Kalompatan. Payu hiji untungnya. Ari Agus kumaha masalah gawe? Ah, sehat teh aya. Sehat alhamdulillah. Ya hari kurangan aya teh. Kapan kurang kita? Ari kadang osok. Kadang mati aing. Kering geus tara kana lem. Salah. Tara kana lem emang. Jaga pola makan. Pola makan. Jangan makan tutut. Tutut mah kudu. Tapi jangan cuma cangkangnya. Ayo ayo ngabeja ku cak-cak. Cak-cak minyakna. Minyakna. Ayo gendut ke semana ku Wah, cek urang ge loba ngaran naon. Naon sih? Keong. Ini Emang balik dahar renang aing ngomong di ngajeletit. Apa ngajeletit? Naon? Lain eta mah salah oceng atuh. Nu ngajeletit geuningan budak sok aya itu titit cenah. Eta mah hayam atuh. Oh, hayam. Naon, Gus? Eh, minumnya mana ya? Capek bener. Eh, Pak Haji. Cai kopi rek cai teh. Ah, cai kokok. Bieu lain bieu ngaliwat teh ka Sasak. Sasak ke mana? Aya ning Sasak aya nu rupa ning Sasak gede. Oh, Sasak. Tah eta. Oh ya, enggak ngaliwat wae urang mah dieu mah. Eta di Sasak saha teh naon? Eta mari saha teh. Di imah urang. Eta mah Sasak di imah urang atuh. Ngaringkukan teh apa ya? Aduh dah. Aduh dah. Beca juga ada best friend. Yang pena tuh aduh. Aduh. Bener. Cager lah itu mah. Acan. Ayo, aduh, aku dibayar deh mungkin. Paling kena beli sih mahal. Oh, cai itu teh anu di jam-jam. Salah. Cik sengit naon teh. Aduh, cai kembang malati. Itu bilang. Cina, cai anu Cina ieu malati. Langsung. Anu murni, anu murni. Beakeun cek haus. Hah? Beakeun. Ai di imah urang lamun di imah urang minum rasa naon? Hah? Rasa naon? Rasa ah, rasa tukang Rasa lain. Bibir mana manis tuh? Mun ieu diinum ku urang berarti maneh suci jelema teh. Lamun maneh boga dosa berarti pahit. Sok atuh banyak pahit mah. Pahit. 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 Pahit anjir. Paling maneh goreng tah teh. Ayo, ayo maneh geus di mana bieu tarik mah? Ih, dinya ti kaler. Hujan gede di ditu. Hujan nya halodo nu aya Eta kan banget aman gitu. Semprot. Apa ini teh Kata hujan ada dia mah halodo. Balas gitulah. Kopi jeung maneh. Eh, rame ngomong-ngomong euy. Eh, urang teh aya dina lingkungan. Teh urang teh di mana teh? Hah? Garut? Lah, salah lain Garut. Urang teh aya dina lingkungan acara CS. CS. Apa namanya CS? Apa? Naon? Naon CS? CS. CS. BH. Nah, saling BH. Naon BH? Ban hideung. Oh, soal jeung DS. Naon DS? Dua saudara. Daripada Sarua jeung PS bener. PS. Bintang 1000. Beuh, eta mah tuh. Nah, saya ngasih ge mending ge daripada BS sama lima BU we. Naon BU? Buyung upik. Mending kena haha. Kamu nih, naon ha? Goreng hotel. Kamu nggak ada apa-apa. Apa ya? Untung ada. Kok mana BT ya? BT naon? Bosen kan? BT sih. GBHN. Naon GBHN? Gede beuteung hese nongeng. Oh, bener. Pan sekolah sih emang. Kuliah atau udah kuliah? Mana kuliah di mana? Di Unper. Urang di Unpad. Aya aya Unpad. Eh, buat kita kebaik aya mana Unpad di mana? Lama tak kurang kudu pinter oge. Cek bahasa lagi itu kudu intelektual gitu tah. Aduh, mahal. Intelektual. Mana itu mah? Unper teh singkatan. Contoh model KUD, Koperasi Unis Desa. Unit, unit. Ayo ngomong ayo bener. Unper teh Universitas Pajajaran. Unpad eta mah. Oh, emang Unper Universitas Percalungan. Kalau kita mah gawe dari calung. Mana? Calung. Di mana kampusnya? Eta tanyakeun deket Saung Ujo. Eta mah angklung. Sarua teh nawi. Mana di mana? Sekolah urang. Di mana? Kamari kan urang lulusan S1. S1. Oh, naik ke S2. Benar. Ya, kan S3 urang teh kebun nyeri beuteung gitu tah. Dagang es. Kamu dia bener kuliah. Pokoknya nu kieu kuliah. Hah? Kuliah di mana? Di UGD. Rumah sakit. Eh, sakit. Da jurusanana. Naon aing bude singkatanana? UGD. UGD. Hah? Universitas Gawat Darurat. Lain ka jurusan anak ka mana eta UGD? Ah, koli-koli ini. Ada wae mah. UGD mah eta mah tempat. Ayo UGD mah eta mah pertolongan pertama. Ada ka suka ruangan teh ka UGD. UGD ari nu Lamun gede, maneh gering. Ari nu gede. Nu gede mah sirah maneh. Nengekeun ke maneh. Sing goreng lauknya. Ngadengekeun lain. Lain goreng. Lain kucili, ini kan kucing biru. Lain masih Lamun bambek ku irung. Lamun lamun Laler letah. Bisa orang mainan ada ubah. Pamargi sadaya, Ya. Tung sakitu di CS Group. Tunggu. Apa sih salah jangan. Oke. Oke, Cang. Jangan lupa subscribe, lonceng, ting ting. Eh lonceng lain ting. Lonceng gelegur. Antos we lah. Salah jangan. Salah jangan. Heureuy isuna di CS Group. Cukup seri.